pada kita Fathul Qorib Sumatun Mikrafatan Amatan Jalal Walana Zatan Awalatan Qur'ana Sakidan Yakhanina Khatina Jabina Wa ala nari Masyiman Ya Allah Jalla Ya Allah Ari Iman Wa Sya'ala Ya Fatah Ya Alim Fatah Ya Allah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Pasalun ariyat dari pasal waktu bangun sedang dibagikan az-zakatu zakat ila asnafika tidak asnaf asamaniati nyata asnaf penggalakan aladina ari jalma-jalma dakaru anus nyaritakeun maka itu ladina sya Allah Ta'ala fi kitabihi dina kitab Allah Ta'ala al-azizi anu ma'agung fi qaulihi ta'ala sakumaha pidahu Allah Ta'ala innamas shadaqatu sanyana zakat lil fuqara'i nyata pikeun fakir wal masakina jeung pirang-pirang miskin wal amilina jeung pirang-pirang amil alaiha tetap dina itu sedekah wal mu'alafatu jeung dialaf hatena wal mu'alafatu jeung hubungan liqulubihim pikeun hate-hatena itu nu kabeh wa firikobi sareng pirang-pirang abid wal gharimina sareng gharim wa fisabilillahi sareng eta tetep wa fisabilillahi sareng anu berjuang di jalan Allah wa misabil jeung anu jadi musafir al-ilqa jeung saterusna huwa jeung ari itu qaul zahirun kalawan jelas goniun anu sugih anis syarhi dina syarah ila ma'rifatil asnafi nyata pikeun nyaritakeun pirang-pirang asnaf alamat quratu anu dicaritakeun kalau fakiru maka ari anakon ai fakir di zakati dina urusan zakat wa ari itu fakir alladzi anu la maluhu anu teu kapimilik itu fakir lahu karena itu harta wala kasaba jeung teu ngabogaan kasab itu saha itu si fakir yuqau anu tumiba yuqau anu tumiba mukian kalawan dina tempatan min hajatihi dina pangabutuhna itu fakir fakirnya amal fakiru anapun ai fakir arian nyata anu gorian arian uroya dina bab uroya dina fakir amal fakiru anapun ai fakir uroyan bab dina fakir bab dina fakir bahwa maka uroyan eta man si jalma lana itu anu alana kita itu bukan duit lana itu anu tengah bukan duit dia di kalawan tanganna itu si fakir wal masakinu jeung lakon ari miskin man si jalma qadara anu kawasa itu iman alamalihi dina hartana itu man au kasabin atau nanti dina kasab yuqau anu tubi bakulin dina masing-masing minhuma dina itu kasab mukian hal tempat nasiman mukian anu tubi ba min kifayatihi dina kifayahna itu si miskin walayak piyahu jeung menemukan karena itu haja kaman seperti jalma ya tadi anu mikabuti kuman ila asar dirhamin nyata karena 1 dirham wa indahu sambil nalikana itu asab eta sabatun 7 wal amilu jeung ari anakon anu ngaran amil man eta jalma isti'maluhu anu ngabogang tempat itu si amil ngalakukeun itu si amil ila imamin karena hiji mungkin ala akoda anu dicanak itu
perkara naon as-shadaqatu nyata tegasna sedekah. Wadapuha sareng itu dibakeun itu wadapuha sareng mikeun itu si imam atau nanti si amil hak karena itu zakat li mustafiqiha nyata karena hak-hakna itu zakat. Wal mu'alafatu jeung nu dialaf hatena wal mu'alafatu jeung bunga naon buhum hate-hatena itu kabeh wahum tegas kabeh ta arba'atu aqsamin kabagi 4 pirang-pirang bagian. Ahaduha ari salah sajana itu arba'ah eta mu'alafatul muslimin nyata di bareng kabungan hati muslimin sadaya wahum kabeh. Mana sing sampai jalan aslama Islam itu mana? Terus. Terus. Mana sing sampai jalan aslama Islam itu man wa niyatuhu jeung niatna itu man di dha'ifatun nyata anu lemah na hate man fil islami dina Islam. Kaya ta'alikum maka dihubungan itu man bidak zakati kuri barang zakat lahu ka itu man. Wa baqiyatu aqsamin jeung sakatuna pirang-pirang bagian. Madhuratu anu diceritakeun fil mabsuta dina kitab anu panjang babaranana wa bi riqabi sareng tetep dina riqab nyata tegasna abid wa hum tegasna kabeh muqaddimuna anu riqab muatab iya pakai perjanjian wa al muqaddimuna nyata anu di pasien perjanjian kita bahu dina kitabna itu musannif naon sohihatun nyata dari anu sohih. Amal katibu manapun ari muhatib eta kitabun anu tulis pas datun fasidatan rusak kalau keadaan rusak wala yu'ti maka ulah dibagikeun bin man kajama sahahumul katibina nyata jalma anu kabag kaulah mukatab itu mukatab wal gorimin jeung ari gorim jalma anu kahutang dina agama eta ala salah satu aksamin bagi tilu pirang-pirang bagian. Aduha ari salasa itu salasa eta man jalma istadani anu ngahutang itu man dainan ka hutang litas kina nyata pikeun nyumponan fatanatun fitnatin fatanatun ngajaga fitnah fitnatun nyata ngajaga fitnah bainal ini nyata di antara jalma anu dua kubu fi qatili dina paten pinatenan sing payahan walam yadhar fi qatili dina nyata sari bunuh lam yadhar maka lamun teu jelas naon qatalahu nyata sering payahana itu man patah miluhu maka nurung dainan dina hutang disebab dalika usababna itu nyaeta qatilah wayubdo maka dibayar naon dainu hutang itu siman min sahmihim ina bagian itu man sahala gorimina jalma anu ngabogaan hutang kabeh. Bisa lah tuh. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kurang lajengkeun nyata bab tentang bagian bahas ayat tentang sedekah atau zakat fitrah atau zakat pembagian zakat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif fi hadzal kitab wa nafa'ani bi daraini amin ya rabbal alamin. Faslun yahji pasal yudfa'u zakatu ila asnafi sama niati. Dibagikan zakat ka
8 golongan. Alladzi yadkuruhumullah, nu mana 8 golongan teh standarna ayat Allah Subhanahu wa taala. Kitabil aziz fi qaulihi, dina pangandikana Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'alafatil qulub wa mu'alafatil qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibnis sabil ila akhir. Wa zahirun ghaniyun anis sarhi. Ayat innama shadaqat ila akhir ghaniyun anis sarhi maksudna teu kudu diterangkeun deui, geus jelas. Itu nya. Ayat innama shadaqatu lil fuqara jentre pisan. Innama shadaqatu sanyana sedekah. Eta lil fuqara hakna jama fakir hiji wal masakin jeung jalmi-jalmi miskin wal amilin jeung amil wa amilina 'alaiha jeung anu ngurus, maksudna ngurus kana zakat fitrah wal mu'alafati qulub jeung nu apes hatena wa fir riqab jeung hamba sahaya budak wal gharimin jalmi-jalmi gharib nu sugih hutang wa fis sabilillah pejuang agama Allah wa ibnis sabil jeung jalmi nu keur musafir wa zahirun ghaniyun anis sarhi. Tah 8 bagian tersebut geus teu kudu di udaran deui maksudna mah geus jentre artina jelas. Fuqara, nah kali ngajentekeun waran fakir ge batasana apa gitu unggul. Ila ma'rifat asnafi, karena mikanyaho kana ieu 8 bagian. Fal faqiru mangka anu ngaran fakir fi zakati dina urusan zakat huwallazi la mala lahu wala kasaba yaqau mauqi'an min hajati. Nu ngaran fakir nyaeta jalma nu teu ngagaduhan harta jeung teu ngagaduhan pagawean. Yaqau mauqi'a min hajatihi, anu termasukna jadi nu termasukna jadi boreuh kana pangabutuhna. Jadi teu boga harta, teu boga pagawean anu bisa jadi boreuh pikeun pangabutuhna. Jadi geus ieu mah pokona ngan hirup gitu unggul. Perusahaan teu boga, harta teu boga, perusahaan teu boga. Amal fakiru uroyan. Anapun nu ngaran fakir dina bab uroyan huwa man la nukda biyadihi. Ari dina bab uroyan mah nu ngaran fakir teh nu dibicarakeun nyaeta huwa man la nakda biadihi, jalma nu teu bogaan duit tina tanganna. Teu nyekel duit kan mah bahasa boga duit henteu, teu nyekel ieu di mana jangan lu koreng gitu kan. Ya dina bab itu juga bisa disebut fakir dina bab uroyan gitu. Wal miskin nu ngaran miskin standarna jalma disebut miskin man qadaro ala malin au kasabin yaqau kullu minhuma, jalma anu
mampu boga harta au kasbin utawa boga pagawean, harta boga pagawean boga, ya kau kulla minhuma, kedua-duanya boga tadi, pagawean boga, hartanya boga, mauqian min kifayatihi wala yakfihi. Dina kahidupana manehna boga harta, boga pagawean, wala yakfihi, tetapi hartana jeung pagaweana henteu mencukupi karena pangabutuhna. Nah, manehna secara tembak rata wong jambu eueuh nu beungarnya miskin apa ieu. Harta boga. Intinya harta mah boga, pagawean boga, diubarkeun karena pangabutuh henteu nyangkut. Nah, henteu imbang. Nah, mana ketika terkadang ketika pembagian zakat fitrah ya bikin toleransinya semua diketuk dianggap miskin. Itu. Kemudian setelah semuanya diketuk dianggap miskin, kembalinya kepada diri sendiri. Ya. Al-ghina laisa ghina min kasratil 'ardi walakinal ghina ghina nafsi. Bukanlah yang namanya kaya itu banyak harta, tetapi yang namanya kaya orang yang hatinya kaya. Mana lain cenah berak sama yang ayah lah dawing mah jangan sekalian isuk mengaliwat masih boga beas di sorangan ge mana dibagi ke panitia tadi tampak itu pun boleh gitu ya gitu. Berarti itu kalau pandangan secara umum dianggap miskin, tetapi secara pribadi dia merasa kaya, nyuburkan, merasa cukup dengan keadaannya, itu pun boleh. Tapi nungaran definisi nungaran fakir tadi, nungaran fakir mah sama sekali teboga pencaharian, teboga harta, mana indikasinya ngudagkeun fakir teh biasanya lompatna karena jama jompo, gampang ngindikasi orang kafir, orang fakir itu orang jompo. Nah, di mana mangan isi doyan, usaha geus teu mungkin, harta kadang aya ge pernah diururan ku anak incu, secara sendiri tidak produksi, mana itu dilumpatkeun karena fakir. Nah, sedangkan miskin tadi, nungaran miskin mah mungkin anu reyek. Tapi ke baroga pegawaian mah itu. Tapi pegawaianna terkadang poe ayeuna digawe can datangkeun hasil, sedangkan pangabutuh mah berjalan. Adapun datang hasil yang nutup utang ge entong. Nah, ya, itu pada umumnya. Tapi kembali tadi, apakah itu mutlak disebut orang miskin? Oh enggak, tergantung dirinya. Bagaimana sikap dirinya, pengakuan anjeunna terhadap mensyukuri nikmat nu dipasieun ku Allah Subhanahu wa taala. Mana tadi definisi kaya dalam Islam itu bukannya banyaknya harta, tetapi hati yang kaya. Gitu. Contohna kumaha penghasilan atau harta nu teu mencukupi, kaman yahtaju ilal asroti darohima wa indahu sab'atun. Contoh seperti jalma pangabutuhna 10.000 tetapi penghasilan ngan 7.000. Berarti kan nah artinya ieu teu imbang. Mana nu kitu tergolong orang miskin. Kemudian bagian anu katilu nyaeta wal amil. Nu katilu nyaeta amil. Sanu disebut amil teh manis tak malahu jalma anu ngalakukeun sodako, pangepul sodako. Teuing anu ngoprak-ngoprak di negara orang melalui negara Islam. Kalau di negara Islam, disensus wayahna zakat fitrah itu, wayahna zakat disensus per tahun.
tahun turuna zakatnya disensus dari pintu ke pintu disensus mana hartana gitu kan. Nah, segala merek mun ayeuna siga nyalon presiden disensus lah hartana gitu. Nah, iya nu ngaran-ngaran amil nyaeta mana terkadang teh cukup hiji aya nu ngumpulkeun aya nu ngoprak-oprak gitu lho. Ngoprak-oprak aya nu ngelingan maksudna datang rumah ke rumah ayeuna geus akhir tahun wayahna roris bisi kapabelasan anjeun hartana bisi jenuk teu kajakatan coba diroris lamun teu bisanya pangaroriskeun ku petugas gitu. Itu urang mah teu laku kitu. Jakat monggo orang yang monggo kanggone dewek gitu. Di orang mah dari negara Islam. Jadi tadi nu ngaranna amil teh manis tak malahu jalma anu ngalakukeun ngelola itu harta. Al-imamu contohna imam ala ahdi sodakoh pamimpin dina mungut sodakoh wadab iha jeung ngabagikeun eta sedekah lain mungut unggul berarti tanggung jawab ngepul tanggung jawab ngabagikeun kasal lil mustahiqiha kanu hak nu berhak menyensus nyensus sahana ieu hak nampan henteu jadi orang kudu ambil pun ya kudu cerdas lain cenah asal kumpul kemudian dibagikeun jadi kudu boga timbang teraju lah. Karena tataran di orang, masyarakat di orang, saha ieu nya termasuk fakir gitu. Kalau di sharing teh cenah sorangan si anu euy. Ya, jadi aya forum ibarat orang seperti orang main mah nu geus mah kakarage asal melaku latihan. Nah, sebenarnya pikeun ke depan jadi nya kudu istilahna kudu aya sidang lah. Sanggeusna kumpul disidangkeun sanu wajar nampa sanu henteu ieu kagolong naon jadi sebagai seorang amil teh upamana nganterkeun teh ditanya uing sih dianggap naon oh ente mah sabilillah nah itu oh sabilillah mah ditampa ari fakir mah teh hayang teh nya duit berak gitu atuh Bu berasa teh yang kami gitu kan yang wagikeun henteu gitu kan bisa gitu maksudna jadi lain cenah kok ngabagikeun ditanya oh sih dianggap naon plonga teuing nya pokona mah disuruh nah itu kurang pas nah ini ke depan kurang kudu melangkah sampai ke sana gitu. Wa mu'alafatu qulubuhum kemudian golongan kaopatnya eta mu'alafatu qulubuhum jalma anu apes hatena nah imana miar-miur itunya imana kadang doyong kadang jejeg kadang leungit gitu imana teh tadi keur nyeri hundu astagfirullah tadi keur katiban mau stipar gitu kan tapi hari geus penak stipar nggo ngapa itu nyong berat gitu kan nah itu mu'alafah qulubu termasuk jalma anu apes lemah di dalam beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahum arba'atu aqsamin dibagi jadi 4 bagian. Aya 4 jenis jalma mu'alaf teh. Ahaduha mu'alafatul muslimina. Jalma mu'alaf jalma muslim anu mu'alaf. Nah, artinya jalma Islam tapi encan standby ngalakonan rukun Islam can standby gitu. Kadang gampang ngalinduan gitu kan. Gampang ngalinduan. Kaorageun gampang reuwas, keuna ku reuwas. Poho. Aduh, aya sabar gelap ada di poho gitu. Sabar ku pangabutuh nu kacida poho. Gitu. Di samar ku duit jenuk poho deh. Nah, eta mu'alafah gitu. Mu'alafatul muslimina wa huwa man aslama
wa niyatuhu dhaifatun. Nyaeta nu ngaran mu'alafatul kisim anu pertama ieu. Nah, itu termasuk mu'alaf jama muslim teh. Wa man aslama nyaeta jalma anu Islam wa iya wa niyatuhu dhaifatun. Islam tapi niatna lemah tadi, niatna lemah. Encan kencang Islamna. Jadi kudu dipagehan di talian kalawan sedekah diberehan gitu kan. Wa dhaifan bi islami wa ta'allafu maka den rundung bidaf'i zakati. Dirundung teh maksudnya dirayu kalawan di antaran zakat. Nah, jadi aya tugas orang ngambil teh lain pada mikeun mungkul. Oh si anu tuh mualaf tuh. Itu kan masih carang jama teh intinya. Kamari ge bulan puasa masih sentar santri di jalan. Antaran zakat itu bari omongan. Itu bari omongan berarti ngantaranna. Yo dewek teh dianggap mualaf. Naon sababna? Geuning hirup dina lingkungan Islam baturna tarawih dewek tara katempo. Ieu peujeuh. Ieu ek diandean. Dibere bubungah ieu ti panitia. Pada peujeuh. Ieu teh lain tanpa gawe gitu nya. Lain tanpa sebab ieu teh bubungah ieu teh sangkan dewek leuwih semangat tina anggoning beragama gitu. Eta kan berat karena kadiawan can tepi eta. Paru nganterkeun unggul. Oh, selangge kajeun gitu kurang biasa kitu. Aing buburu ge meunang 3 kilo sapoe. Geus gitu. Aing lain ustad pedog lupang sikeutna. Tah, ieu termasuk pegawaian seorang amir. Itu maksudnya di dia aya bahasa ngarundung. Ngarundung teh ngarayu. Nah, kudu ngarayu ka jalma nu istilahna beragamana masih lemah, dirayu sangkan kencang itu. Nah. Geuning dokoh saat gitu. Wa yatu'allafu bidaf'i zakatilahu wa yaqi wa baqiyatu qismi jeung anu sebagian bagian al-madhkurah nu geus kasebutkeun bil mabsutoti dina kitab anu leuwih lega dongengna wa fi kopi. Tadi kan dicaritakeun nu ngaran mu'alaf teh sebenarnya dibagi jadi opat. Lah ingan dicaritakeun hiji mu'alaf jama muslim mungkul. Jadi nu sejen teu dicaritakeun di dieu, dicaritakeun dina kitab anu sejen dina pasal anu leuwih lengkap tentang zakat. Jadi pada intinya nya nu ngaran mu'alaf mah jalma nu Islaman can panteuh. Itu ataupun jalma anu termasukna hirup di tengah-tengah lingkungan tapi can puguh. Kristen henteu, Buddha henteu, Hindu henteu, Islam embu gitu kan. Tapi KTP kita enggak ada namanya. Nah, KTP mah ciri gitu. Nah, KTP mah ciri itu mungkin. Nah, agamanya apa Mas? Belum menentukan saya. Ayah gitu kira-kira disensus ke pemerintah. Tanya ke agamanya apa, saya belum menentukan pilihan. Sana aja ya. Sehingga lorobana ketika bingung lorobana selam gitu. Lorobana selam gitu. Mana enak loba jalma KTP-na selam geuning dina perjudian jadi botona gitu kan. Eta selam. Maling katewak selam gitu. Eta digana tadi bingung dewekna. Padahal sak negara kudu menentukan pilihan agama, ari dewekna milih ka ditu ka dieu asa bingung mending selam. Katewak-tewak yang selam jadi orang Islam cemar. Itunya aya garong KTP-na tinggalin Islam gitu. Aduh. Aya kupu-kupu malam katewak udah jia
diilikan teh pernah Islam kabeh orang Islam eta nu gitu. Nah gitu. Alhamdulillah. Jadi di dia diterangkan secara tuntasnya pada inti nama anu beragamanan can kuat itulah orang mualaf itu. Wahum mukatabah mukatabatu kitabah. Asami fa yutalabu bidamai jakati lahu wa baqiyatul qismi jeung selebihna bagian madekuroh anu disebutkeun fil mabsutoti dina kitab anu leuwih terang dongengna penjelasanna wa fir riqab jeung nu disebut riqab wahum ari riqab wahum mukatabuna kitabatan anu disebut kaula riqab teh nyaeta hamba sahaya maksudna budak ngaran budak teh bahasa budak lain budak bocah cilik eta tahanan perang anu terikat dengan perjanjian. Maksudnya bagaimana? Misalnya contoh letik RTJ dengan RT Tajuk Panjang perang gitu Tajuk Panjang eleh sesana jalma nu hirup jadi tawanan orang RT 5 cak orang RT 5 teh dewek ek dibebaskeun lamun geus bayar denda 1 juta. Nah, berarti aya syarat dibebaskeunna kudu mayar gitu. Nah, eta disebut mukatab gitu berarti aya perjanjian. Lah kitab nu kumaha nu sahih jadi jelas perjanjianna. Wa amal mukatabu kitabatun fasidatun fala yuqta minhu. Tetapi nu teu jelas perjanjian mah ndak ada hitam di atas putih, perjanjian teh jelas itunya. Ieu maksudna diganggayong gitu. Diganggayong jadi tahanan tapi henteu puguh perjanjianna. Irah yang dibebaskeunna. Nah, nu kitu mah teu disebut kaulah mukatab gitu. Eta disebut katabah anu fasid. Perjanjian anu rusak berarti rusak perjanjian berarti henteu boga mencara eta mah kok ada perjanjian tidak ada hitam di atas putih tidak ada saksi itu berarti akad fasid itu akad rusak gitu dikala nunyeun perjanjian paehnya geus lunas sama itu mana orang kan dina jual beli gitu biasanya jeung dulur biasanya aja jeung dulur jual beli jeung dulur make kwitansi hewa itunya. Ari teu make kwitansi dilalah suatu saat. Dulur teh jalmana orang harta mah dewek. Manya aing teu ngajanji kitu teh kieu. Ini buktina. Nanyakeun buktinya orang gedeg. Si orang juga teu sedeng da dulur. Si horeng bab harta mah dulur. Mana ieu jadi kana jadi perhatian urang nu ngaran perjanjian mah sama siapapun itu harus ada bukti ya minimal ndak ada bukti tulisan ya ada saksi itu kecuali perjanjian suami istri ya malam Jumaah ulah poho saksina saha dia udah saksi dah wong berdua wong saksian kira kemubah pala yukta min sahmi Pala yuqta min sami maka nu perjanjian rusak mah teu kudu dibere bagian. Min sami mukatab. Nah, eta tadi kaula mukatab. Kemudian wal gharim. Nu ngaran gharim, nu bagian anu kasabari berarti genepnya, genep tarima. Wal gharim nu disebut gharim eta ala salasati aqsamin aya 3 macam
ahaduha nu kahiji manista dana dainan litas kini fitnati. Jalma anu boga hutang sabab ngahutangna pikeun ngajaga fitnah. Pikeun ngajaga fitnah baina taifata ini. Misalnya dua kubu sedang bertengkar. Gitu kan? Ternyata pertengkarannya tersebut beresnya kudu make duit. Nah, mana panginjamkeun duit? Pikeun ngabendung fitnah sangan terjadi. Itu anu kitu teh termasuk nu boga hak nu bisa disebut gharim. Nah, soalnya ngaran-ngaran fitnah lamun diteureman al fitnah asadu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Kenapa? Fitnah itu terkadang berujung pada pembunuhan. Gitu. Ada pembunuhan mah eces, dia bunuh sekali. Guys, numpah eta pun. Ada fitnah, terkadang itu cukup. Numpah eta urang. Fitnah mah. Itu kan. Dina akibat fitnah mah. Oh, si itu dipaehan sih. Itu tarima. Bisa-bisa pembunuhan massal gara-gara fitnah gitu. Seperti tadi bikin ngadamekeun dua taifah, dua kubu nu keur bertengkar, kemudian kudu dibereskeun pangahutangkeun. Nah, hutang nu bikin ngadamekeun semacam gitu, maka eta jalma anu nanggung jawab kana hutang semacam gitu bisa termasuk golongan gharim. Tapi ta'ifat ini fil qatili lam yadhar qatiluhu, ataupun siling desak terjadi pembunuhan. Terjadi pembunuhan, kemudian tadi menyebabkan ternyata pembunuhan tadi disebabkan seperti apa mah? Pembunuhan. Sebab naon? Kang Sarman dipaehan misalnya, naudzubillah, dipaehan ku si anu sabab boga hutang teu mayar gitu nya. Dipaehan kudu lagi hutang, nagih aing capek-capek nagih. Wira-wiri 3 kali teh di bere kaopat nama mau bedog bae. Hutang. Langsung dilekek bae. Tah eta mati negara sebab hutang kita tadi bisa iya ya eta boga haknya dianggap gharim itu. Nah, kemudian keluarga iya ninggalkeun anak pamajikan rongeak salakina paeh dipaehan sabab nah itu maka selamana kan akan terngiang geus paeh dari paehan sebab boga hutang berarti ya paehna mau hutang dialah gharim. Ya termasuk golongan gharim. Lam yadharu qatilu. Insyaallah kurang lebih nak itu keterangan. Fatahammala daina bisababi dzalik. Fa yukdo dainahu, maka dibayar hutangna bisa hamil gharimi, maka hutangna dibayar kalawan bagian gharim. Ghonian kana au fakiron. Si maut tersebut terbunuh akibat jeratan hutang, masing posisinya jama beunghar atau jama fakir pisan. Jadi ente dibicara sugi dipaehan karena punya hutang can bayar, dipaehan kuno dipi hutangan gitu kan, maka dia punya hak dibere jatah gharim. Masing sugih sebenarnya masing harta anu dijual ge jangan mayar hutang matak lunas, tidak apa-apa. Dia terbunuh akibat kendala sindikat hutang. Di antaranya eta. Dia sebutkan gonian kana au fakiron, jalma eta sugih atau miskin atau fakir. Fa inna ma yu'ta gharimu, fa inna ma aing mestina di pasihan sa gharim indahu
baqiyati baqoi daina alaihi, tetaplah utang bagi si iman, pangalokudaskeun hutang itu jalma boleh itu. Fa'in adadu mongko lamun nyaur, lamun mayar karena eta hutang, sagorim lamun bisa mayar sagorim karena eta hutang, min malihi tina hartana, audab atun utawa utawa nempuhkeun ibtida'u ing dalam kawitan dina pamimidana lam yuqta min sahmi, lam yuqta maka henteu lam yuqta maka henteu dibikeun min sahmi tina bagian al-gharimina. Allah alam komplain kudu di mutolaah sampai sekieu nu baca berarti dina bab gharim insyaallah bakal diulang deui. Ya lebih pelik masalahnya. Mudah-mudahan nanti terus diawas kurang jantan manfaat wakah innamas shadaqat lil fuqara wal masakin wa amilina wa gharim ya. Wa fi riqab gharim. Nah berarti hakaratina gharim can tuntas elingan sugan. Allah alam al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.